Anta syamsun, anta badrun. Dunya geus tereh pamitan, kiamat geus ngadeukeutan. Ilmu gampang diteangan, ngamalkeun na hese pisan. Hape ilmu balatak, teu ngarobah kana watak. Ka guru wani calutak, ka kolot ge wani nyentak. Lomba jalma anu pinter, pamikiranna teu angger. Nu disebut kabalinger, kabatur sok ngalilieur. Agama jadi dagangan, pikeun nyiar kauntungan. Jeung dulur anu saiman, geus loba papasean. Ari kabatur ngabela, tapi jeung dulur pasea. Bari mamawa agama, teu boga rasa rumasa. Hayang disebut wanian, hayang tenar pujian. Ngadadak silih badan, jeung balat nu teu sajalan. Dunya geus beuki ngolotan, ulama geus dijauhan. Ka pasantren ngaanggangan, ngaji geus teu kalakonan. Loba nu katalar Qur'an, hadis geus jadi talaran. Lain menang diwurukan, tapi benang pipikiran. Maca tafsir terjemahan, maca hadis sembarangan. Mengkol dina kayakinan, asa bener ceuk sorangan. Ilmu loba didebatkeun, dalil loba diadukeun. Tapi akhlak dipohokeun, pikir
pipihna teu dijalankeun nu bener disebut salah nu hade dituduh bid'ah make dalilna teu meunah nyokotan tina tarjamah ayu dulur-dulur gerang ngaji kaajengan jeung kiai anu pinuku pangarti nu apik tur sae ati agama keur diamalkeun lain pikeun dipamerkeun akhlak kedah diterapkeun lain sakadar ngobrolkeun sing karunya kanu bodoh elingan jalma nu poho kudu sabar bari ridho kana ibadah sing sono jangan hati nu poek sangkan hirup terupa amalkeun sulam taufik sangkan hirup tepasek pagekeun dina akidah sing akur jeung ahlu sunnah akidahna asy'ariyah sinareng maturidiyah ulama nu saleh nyontohan najan aya perbedaan maranten nasa uyunan sangkan umat narurutan ayu dulur-dulur nu saiman ukhuwah urang kuatan Islam kudu sabeungkeutan sangkan menang kajayaan